Yuk, Bos, kita jalan-jalan sore. Yuk, kita jalan-jalan sore. Gelo, bantuin. Dasar RT bencong. Aduh, bantuin. Aduh. Ih, oke. Ayo, ayo ah, kita jalan-jalan ya, kita jalan-jalan sore ke sawah, ke situ yuk. Iya, barangkali ntar ada brondong ya. Ih. Tapi panas ya kayaknya ya tuh. Tapi udah sore sih ya, Pus ya. Ya udah ya. Iya, jalan-jalan sore. Ikut ya. Ya udah yuk. Ayo jalan-jalan sore. Ah, buru-buru warga demo wae soalnya ya. Ah, bingung ek ini. Banyak. Berarti lah ribut wae. Nuliskan bantuan-bantuan ini ek teh. Ah, ada jamban. Di mana ya? Bisa diatasi. Terus bisa melewatinya. Ah, alhamdulillah aku bisa melewati cobaan ini. Au. Lagi buru-buru warga teh pengen KTP. Yuk, Pus, kita jalan-jalan sore. Yuk, kita jalan-jalan sore. Hei, gelo, bantuin. Dasar RT bencong. Aduh, bantuin. Aduh. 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 Dasar RT bur. Aduh, sakit tahu. Hei kamu. Oh, jadi gitu, Miss RT nantang. Oke, boleh, boleh. Awas loh, Miss. Orang mau Aduh. jalan. Dasar RT. Masya Allah. Aduh. Aduh, bocor berat ih. Au. Eh iya, satu lagi gue lupa. Aduh. Ih, teh cantik naon sih? Ih, bau cepiting can dikuras. Hei, oke, awas ya nya, ku aing diudag sia. Awas yang diudag sia. Siapa nang sia? Ayo sia, oh, Awas ya. Rek ka mana sia? Dasar. Ayo sia teu beunang, teu beunang. Ayo sia rek ka mana sia? Ayo. Awas, rek lewat. Ayo. Rek ka mana? Hah? Awas, Sia, hah? Aing rek ka desa. awas, Ayo rek sia. lewat. Banyak bertitit Awas, sia, rek lewat. hah? Sok Awas, sia, rek ayo rek ka lewat. mana sia? Hah? Sia. Ah. Aing sia. Sia gini, yuk, yuk. Ah, yuk, sia. RT, Buang. RT dibawa ke mana RT? Aduh. Orang lagi mau Dasar goblok RT Betty. Aduh. Buru-buru buruk. Mau rapat sama R para lurah. Dasar lagi siluman. Hah, geus jauh-jauh ini teh. Udah aja. Sia, ih, dasar benteng siluman. Ih, orang lagi buru-buru kumpul sama-sama si lurah. Ah, aduh, aduh, aduh. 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 Ini apaan sih ini? Tuh kan, ih basah. Ih bau bot botai. Botai. Ah. Ya udahlah, nggak apa-apa. Lah, balik ah. Eh, keudeung. Itu saya. Miss RT. Miss RT ngajongkeng. Ah, Miss RT. Kunaon sih Miss RT? Kuala ti aing sia doraka ti aing sia Miss RT tah jadi ngajongkeng tah kitu sih. Paling beri jurus pamungkas lah Miss RT. Gesek-gesek dulu. Miss RT, Miss RT tahakan secangkis aing Miss RT. Ih. Bau cangcut nih nih. Cai kiing guys. Basi. Ih, oke. Awas kamu ya. Ih. Awas kamu, aku kejar kamu. Dilakukan gak wajar. Sugangnya besok mah ketemu. Ulah sampai kapok deui ah. Kena bisi tungkad ah. Banyak RT diperlakukan kos kitu. Kira-kira mau mau dibere eta ieu kayak gitu. KTP kudu amat ah. Ah, aku capek. Ah, mungkin di dieu lah istirahat. Oke kayaknya tempat nih. Aduh, mau kumpul sama apa ya? Iya, RT Betty teh ka mana sih? Diaja-aja di tangan euy. Ka mana sih RT Betty? Nanti mere-merekeun berkas-berkas, rek KTP. Ka mana nya? Coba kali itu sugan. RT Betty. Oh, asa kenal. Iya, asa kenal. Ah, si Oke. Wah, mau balik ya. Yang putih. Ah, itu nanti Eke. Mana ya? Kemana dunia aing neangan si RT Betty? Di euweuh, ka ditu euweuh neangan. Tah, asa wau ya. Ieu sing sapedaan si RT Betty da. Oh, heueuh, bener. Tapi ka mana jelema-nya? Heueuh sih aing rek nyieun berkas, ieu rek nyieun KTP, jeung keur engke. Ka mana nya jelema teh? Ah, ya geus lah, diuk heula ah, di dieu. Nungguan. Si RT Betty ka mana nya? Kira aku geus poeking, geus peuting, ya rek peuting, geus magrib. Tunggu keneh wae aing nungguan di saung di sorangan. Maknya diculik mah nya, apa diculik naon nya eta RT Betty? Culik kelong wewe gitu. Ih, sieun sorangan wae RT Betty. Ayo, siap. Astagfirullah, RT. Bade ngarewas wae. Aya Mana naon aing keur sorangan wae di saung. Ti kamari ngariweuh maneh mah. Arek nyieun berkas, rek nyieun KTP, RT. Sugan Maneh mah eling. saujon wae ka urang teh. Sugan eling maneh mah. Tutup. Oh, sugan bisa. Isukan. Sugan aya Ada nelpon keneh ge di magrib. desa. HP tarutup. Oh. Sugan eling rek magrib bae balik ah. Oh, yang geus atuh, Heeh. yang geus isukan nya teh. Heeh, ayo. Awas ya teh, isukan urang ka dieu. Bro, ayo geus naik. Geus peuting yeuh. Aing naik di tukang tadi hareup teh. Ya lagi tukang naik dahareup terserah maneh eta mah. Oh, ya geus lah yang di tukang nya. Buru-buru yeuh lah. Sieun ih geus peuting soalna ih. Aduh, RT. Peuting. Dagoan Bukan deui RT. ka desa mah. Hey, RT. Sugan buru. Dagoan. Aduh. Aduh, cangkeng aing nyeri dah. Ya Allah. Cangkeng aing nyeri. Aduh, RT dagoan RT. Aduh. RT. Dagoan. Aduh. Cangkeng aing nyeri. Aing mah kita tadi geus leumpang aya 15 kilo mah. Nah, aing teh kapanggih-panggih si RT. Si BT ada dah. Aduh, duh. Si RT BT na ka mana nya? Ka ditu ka dieu euweuh. Aing teh nyieun KTP ieu teh kamari. Janjian sore cenah. Kita nungguan saung, tapi kok euweuh sih ketika ayeuna. Ka mana nya? Si RT teh si Betty tah RT Betty. Yang geus ah rek sugan tadi tuh amprok si RT Betty. Ah, sejuknya, sepoi-sepoi anginnya. Aing teh kiamatnya. Baiklah, penting warga udah nungguan aing ya di ditu. Mandi udah, keramas udah, apalagi ya? Pokoknya boy lah, mantep. Ada sugan ah nungguan di dinya aya warga. Aing adalah RT tapi bencong. Tenang naon ah, nu penting mah warga ah gemar ka aing ah kajeun ah. Ah, nung warga di mana ah nungguan di dieu ah. Duh, aing nungguan di kamar. Malah panas di jalan jadi aspal ah. Kumaha sih aing sebagai RT ah, kumaha sih aing kece. Ih, pipi aing mulai tembem lagi. Butuh perawatan kayaknya deh. Harus diet. Nanti gimana kalau warganya nyahoeun aku jerawat? mulai tumbuh. Sebel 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 deh. Tapi kedengeran lah. Aku lagi apa tadi teh? Oh iya, aku teh yang beda kesayangan aku di mana ya? Ah, coba ka ditu ah. Ya, di mana nya peda aing? Hah? Aya kejutan. Ah! Sekarang kamu di sini. Ah, ku aing diteangan sih ka mana wae ah. Geus ah, arek ngeuleuh warga heula ah. Sugan we. Bisi nungguan. Ih, RT Betty ka mana sih? Di bagian aing pangabutuh teh meni harese. Teangan ka ditu ka dieu. Ih, ih, ih. Saatnya RT Betty mengontrol warga. Cus. Au. Awas, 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 Ih, oke, RT sia teh bela-bela heula atuh aing nu kalewat. Ih, nyaho eueuh reman. Tadi aing coba neangan sia ka ditu ka dieu, ka ditu ka dieu eueuh teh nyaho. Ih, nya eta nungguan tadi teh. Tuh kalau Tuh kan jadi kana leutak aing geus geulis-geulis. Sarua. Eh, oke dasar. Ih, sia RT gelo dasar. Oke, Geus ah ulah kampret. budak leutik geus. Geus ah maneh ah. Geus. Ulah kos budak Gitu leutik. maneh ah. Aing menang dangdan dangdan ah. Sarua wae sia teh. Betty, Betty. Sama aing buru-buru. Sia Ih, sakit kuman. atuh. Ih, kamu teh jahat. Sakit sakit we ah. Ih, mau kemana kamu Betty? Nanjat heula aing. Betty, Betty, tungguin dong. Naon sih sia ah? Bantuin. Bantuin, bantuin. Bantuin sini. Sia mah. Bantuan aing. Goblok, saya mangkat wae. Kedeung heula. Geus naik buru pada aing lah. Goblok teh sia. Heueuh aing balolok aing ge. Ah. Tuh. Sia memang kitu wae aing mah sia teh apes wae. Kitu pugu ah. Maneh nu kieu mah. Sia, tah. Mana slop aing? Geus naik dareup deui sia. Buru. Kedeung heula, arek hareup tukang. Di dareup arek magrib. Itu semua dibawa itu. Kajian eta mah engke gampang lah. Ari sia. Bae. Geus buru. Buru, awas yang ngajulalit dewa. Heeh. Power aing. Ah. Arek ka desa. Buru balik ke. Arek dapat ka desa naon ieu teh? Anu milih jadi RT sasis sia teh. Ya warga eta mah. Kos ki bencong Terserah kembali arep naon sih. Udah, kos ki. Kahayang lah. Geus geus.